Sajaran yang kitu prak-prakan umpes sayang rengit anu nepakeun panyakit demam berdarah dengue atau DBD dihangkeutkeun di Kota Cimahi. Lian tisusukan sayang rengit ge sumebar di bak mandi tur panampungan cai. Prak-prakan umpes sayang teh dilakonan alatan jumlah pasien DBD di Kota Cimahi beki nambahan tepi ka 77 kasus sokomo tepi ngabalukarkeun korban tilar dunia duaan. Bari dipimpin ku Wali Kota Cimahi Ajay M. Priyatna, prak-prakan numpes sayang rengit anu nepakeun demam berdarah dengue atau DBD dilakonan ka sababaraha imah warga di Kelurahan Pasir Kaliki, Kecamatan Cimahi Utara, Kota Cimahi poe Senin isuk-isuk. Bari diaping ku kader sarta petugas Dinas Kesehatan, Wali Kota nitenan sawatara sayang rengit. Eta rengit teh nyayang dina bak mandi sarta panampungan cai sejena kawas toren. Samalah susukan di sisian imah warga ge, rea nu dijadikeun sayang rengit. Sajumlah yang petugas Dinas Kesehatan nitenan sayang rengit di sabeberapa tempat kaasup ember turta pot kembang. Prak-prakan nyemprot atau fogingna dipaju ti isuk-isuk mula keur numpes sayang rengit. Minang kalampah nyinglar ti anggalna mula, petugas ngabagikeun obat anti rengit ka bak panampungan cai warga. Dina nas-nasna eta lampah teh dilakonan alatan jumlah warga nu katarajang demam berdarah dengue atau DBD di Kota Cimahi beki mahabu. Kalau terakhir sampai Januari sekarang berapa, Pak? Ya, sampai sekarang kalau data yang terakhir cuma ada 5 orang lah di sini, 3 di sana, 2 dari RT6 sampai 4 11 di sini ada 3 dari 2 RT ini. Termasuk yang banyak, Pak, daerah sini, Pak ya? Yang terbanyak ya di sini. Samalah luyu kana laporan ti pihak RW, 2 urang warga tilar dunia latan kaenteupan panyakit DBD jero 2 bulan katompernakeun. Tapi ka akhir minggu anu anyar kaliwat, pasien DBD anu dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD Cibabat Kota Cimahi nitih 59 urang. Ari tepi ka poe Senen mangkukna 77 pasien DBD dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD Cibabat Kota Cimahi. Eta pasien teh lain ukur warga Cimahi, tapi oge warga Kabupaten Bandung Barat. Senangnya tubuhnya nyamuk. Sejatinya itu tidak mau tumbuh. Jadi semoga sekarang kami coba lihat kata-kata yang memang secara geopas lebih. Nincak bulan Januari nalika hujan kawilang ngecerek, masyarakat diperdih sangkan leuwih waspada nyang hareupan eta panyakit. Salah saeji carana ngajaga kabersihan di sabudeureun lingkunganana. Pangna kitu, kabersihan lingkungan mangaruhan tumuhna jentik rengit anu nepakeun panyakit DBD. Demam berdarah dimimitian ku panas nyongkap jero 5 tepi ka 7 poe anu dipapaesan ku seueul sarta utah. Minangka lampah nyinglar eta panyakit, masyarakat kudu nyorang program 3M, nyaeta nguras bak mandi, nutup panampungan cai, sarta ngubur barang anu bisa nampung cai, keur numpes tumuh narengit Aedes aegypti. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.